2 Timothy pasal 2. Anak King, mugia hidup kuat ngemban amanat pangandika anu dikurniakeun ku Allah dina katunggalan jeung Isa Almasih. Pangandika anu ku hidup kadenge ti Bapa, waktu dikotbahkeun ka jalma rea ku hidup kudu diajarkeun ka jelema-jelema anu kira-kira baris bisaeun deuih ngajarkeun ka nu sejen. Hidup pribadi ulah jejerih, sieun ku kasukeran. Kumaha layakna prajurit Isa Almasih anu utama. Prajurit anu eukeur manggul tugas, henteu musingkeun dirina ku urusan anu aya di saluareun ka dinesan, malar kapake ku kapalana. Kapan dina olahraga ge, ari hayang meunang mah kudu nurut kana aturan-aturanana. Dina tani, anu pangheulana bisa metik hasil teh, patani anu digawena nya-nya. Eta sababna, ieu weweling bapa teh ingetkeun. Malar hidup menang pitulung ti Gusti. Hidup sing inget, Isa Almasih, anu geus sumping ngajadi manusa, gelar kadunya ti turunan Daud, geus digugahkeun tina pupusna. Ieu pisan, anu ku bapa dijieun acining pangwawaran teh. Kulantaran bapa ngawawarkeun hal eta, bapa teh nepi ka dibui, dijieun kawas ka penjahat. Tapi, mungguh pangandika Allah mah pamohalan bisa diborogot. Tur bapa oge daek ngawayahnakeun maneh dina nandanganana. Sangkan jelema-jelema anu ku Allah geus dipilih teh mareunang kasalamatan sarta kamuliaan anu langgeng. Kumanunggalna jeung Isa Almasih, ieu picatur dihandap teh bener. Kusabab urang geus ngiring paeh ka anjeuna, tangtu oge baris ngiring hirup jeung anjeuna. Lamun kuat tur sabar dina nandangan, urang baris ngiring ngarajaan. Sabalikna, lamun mungkir ku anjeuna ge tangtu dipungkir. Najan urang teu satia, anjeuna mah tetep satiana, sabab anjeuna mah hamo mungkiran salirana. Pepelingkeun ku hidep ngeunaan hal eta ka anggota-anggota. Demi Allah, wanti-wantikeun ka maranehna ulah sok perebut omong, eueuh hasilna ngan matak bingung ngadengena bae. Hidep sorangan kudu ikhtiar, sangkan hidep ka anggo ku Allah. Sakumaha layakna pagawe anu hade, anu teu era ngemban timbalan ti mantena, tur ati-ati nggoni ngawurukeun amanat kayaktian. Hidep kudu ngajaga diri, ulah nepi ka gorgar perebut paisan kosong jeung jelema-jelema tukang loba omong. Sabab hal eta teh ngan matak tambah ngajauhkeun jelema ti Allah. Pangajaran maranehna teh lir ibarat panyakit kanker anu nyaliara dina awak. Di antara maranehna teh aya jelema anu ngaranna Himenius jeung Piletus, anu geus alingkar tina kayaktian. Cek maranehna kiamat teh geus kajadian. Temahna aya sawatara jalma anu nepi karuksak imana. Tapi pademen kenging Allah mah regreg pageuh sarta dicap ku tulisan anu kieu unina. Pangeran Uninga nu mana kagunganana jeung nu rumasa jadi umat pangeran kudu miceun kadorakaan. Paparabotan imah anu gede mah pepek, aya nu tina emas perak, aya anu tina kayu, jeung anu tina taneuh oge aya. Anu tina emas jeung perak paranti pesta, anu tina kayu jeung taneuh mah pikeun sapopoe. Anu geus mersihkeun diri tina kadorakaan baris dipakena kana tujuan anu luhung. Lir parabot imah anu kunu bogana dipupusti, dipakena ngan pikeun maksud-maksud anu utama wungkul. Hidep ulah nurutkeun perbawa nafsu kangoraan, udag kaadilan jeung kanyaahan, hontal kaakuran, bareng jeung kanca-kanca anu pada-pada temen tinemenan ngandel jeung ngaharepna ka pangeran. Hidep ulah daek diajak papaduan ngeunaan soal-soal anu mahiwal, tur eueuh mangpaatna. Ku hidep tangtu ka maklum, yen nu kitu mah nganungtun kana papaseaan wungkul. Padahal nu jadi abdi ning Gusti mah teu meunang papaseaan, sarta salawasna kudu someah kasarerea. Kudu jadi guru anu luhung, lantip, sabar, sarta lemah lembut dina nyang hareupan lawan. Malak mandar lawan teh ku Allah dipaparinan jalan kana pertobat, nyaeta daek narima kayaktian. Lilir pikirna lantaran diuculkeun tina cangkreman iblis anu ngawasaan maranehna.